adik teteh capek panganten. Saya itu nggak boleh. Dia kan bolos. Iya. Kaku berat aja sir. Golan tenung. Kadia tulungan ayah jalmi nggak boleh. Hai kupra, di sita kuno gulis maku durek. Ayo, ayo. Kang kupra, kajampir, ayo udah angkat. Neng. Mohon mbah. Eta si Ujang gugahkeun tos waktuna salat. Mohon. Op. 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 Kang. Op. Gugah tos waktuna salat. Ilahi anta maksudi. Ridhaka matlubi. Ini maksud. Alhamdulillah ayah, ayah cai. Ujang sahaus-hausna pamake anu diparentah ku sesepuh teh tong dianggap sepele. Loba jalma anu luhung ku ilmu loba pangabisa, tapi perkara nginum telok dipake jeung aturanna. Cik cik cik. Memeh eueuteh. Tingali heula wadah anu pikeun ngawadahan cai. Teras cepengan ku panangan anu palih katuhu Ujang. Ayeuna tingali caina. Ayaan, subhanallah luar biasa. Cici kencai najang, baca bismillah satu acan eet. Niatan ku anjeun, pikeun boga kekuatan sang ibadah kanu maha kawasa. Ayeuna eet. Omat, sanapas saeut, sanapas baca bismillah tos eut, baca hamdalah tiap-tiap tilu eutan. Punten satu acana. Ari abah teh saha? Ari abah masanesa saha jang. Abah mah siloka. Abah anak baheula.
Punten, ari abah teh anu nolongan abi sanes. Sanes. Nino. Kah. Tadi gelis cari. Jadi Ujang, nolongan Ujang teh putri abah. Si Nono. Atur mohon teteh atau nolongan abi. Nono, ayo nak masak cai jeung si Ujang. Punten Ujang. Ari Ujang teh namina sah. Mami abdi Basri ba. Asal nati mana? Di Kaler ba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya naon ba? Urang teh asal nati Allah Ujang. Balik kudu ka Allah. Iraha urang pikedahheunana balik ka Allah teh. Dimulai urang ngarti kana bagbagan dunia, bagbagan agama. Bahkan urang tileuleutik kudu kenal ka Allah. Maka teu aya alasan urang balik ka Allah teh. Wallahu a'lam kumaha Allah wae. Balik ka Allah teh ti ayeuna keneh Ujang. Cik, cik. Anjeun kenal ka diri sorangan. Mohon lah. Saha anjeun? Abi Basri. Anjeun teh Ujang. Ahsanuhum khuluqa. Mang bagus-bagusna makhluk. Maka tingali ku anjeun. Apakah pamake anjeun? Kalakuan anjeun. Cariosan anjeun geus sesuai jeung pernyataan ahsanuhum khuluqa. Duka bah. Maka kukituna mulai ti ayeuna anjeun kudu kenal ka diri sorangan. Ulah ieu mah kana awak batur, kana perilaku batur, karena pribadi batur mani apa. Tapi karena diri sorangan teu apal-apal acar. Hadena diri teh ku diri Ujang. Maka kenali diri sendiri. Saha anjeun loba muhasabah. Geus ayeuna mah anjeun ku abah. Moal waka dititah ka mamana. Rek ditugaskeun ditata apa di hiji tempat. Alhamdulillah bah, sakumaha anu tos di paringkeun ka bah. Ayeuna mah Ujang tos beres.
batas waktuna. Ujang milarian kahirupan anu salajeng. Mohon nu hade di jalan sing hade di tiap-tiap perjalanan pasti aya onak duri rintangan pasti aya. Jang ingat pesen ti abahnya, kudu jaga salat, kudu jaga silat. Salat jeung silat kudu bisa ngajaga anjeun, kudu bisa ngaraksa. Anjeun keur ngajaga salatna lain saukur salat nangtung nonggeng sujud, lain saukur gerakan hungku. Tapi salat kudu dijaga nu cek ulama, cek alim, ulama mutanabi, ulama-ulama anu ngukuhkeun ngalaksanakeun sunnah rasul. Ingat pesen ti abah, sod lam ta salat. Salat teh huruf na tilu tadi teh sod lam ta. Keur sodna anjeun kedah sidqul qawli, bener ucapan. Lamun nyarios tong dileleuwi tong dikurangan, lamun eta aturan. Ketika nyarios tong sampe nganyerikeun batu, jaga ucapan. Nu kadua lam, lam teh layinul qalbi, lembut hate. Anjeun kudu lembut hate, kudu ngarangan nafsu-nafsu angkara, kudu ngajaga, kudu ngaji diri. Rangan nafsu amarah lawamah, sakumaha nuku abah dicarioskeun. Salat silat. Oke, gitu Ujang. Oke, gitu. Orang teh makhluk Allah, ulah sieun, ulah nepikeun kadieu kaditu kasilap kuno selain ti Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Tuhan eta ngan Allah. Ulah aya dina hate anjeun nu dipertuhan selain Allah. Selama ieu teh Basri seueur ngarepotkeun sareng. Nuhun, Kang. Sing hade nya, Kang, di jalanna. Ingat, Jang. Salat. Sod lam ta. Sidqul qawli, bener ucapan. Layinul qalbi, lembut hate. Ta'na tarkul mahsiat, tinggalkeun mahsiat. Dina silat Ujang, silat teh bahasa Arab. Silaturahmi, sambungkeun Ujang. Malah mandar anjeun, rizki anjeun aya dina tatangga anjeun. Alhamdulillah aing mah sugah bisa ngupangaleut. Thank you.
Alhamdulillah, menangan pei lumayan. Woi, duit, bagi duit. Bagi duit. Kamu rakan, tidak ya? Hari dia tadi minta naon. Enggak ya, beneran. Pacaran sama SM tadi nih. Lo bohong mana? Bener kan, bener enggak ya. Serius ya, sok ngomong kain. Eh, kan dia kan? Hei. Eh, tolong dia. Kuan kain. Bikin kau weh. Siya, yang ngerodok pun kuling, ha? Melunjak, siya. Kau yang ngebohong kena Kang Hasan. Nyawa siya kena Kang Hasan. Jawarana sekabupaten. Apaan sih lagi kerang diain? Kampura kan, kampura. Sebel lain. Siya ayo. Tengah tiyo. Baju. Ayo. Ayo, nyer mong sore. Bikin yang sakit tuh gitu mah, dipalak di kursi Hasan. Aduh, Fahing. Tidak notog tadi ya, Kang, mana tuh hasil tadi? Ya. Upah ngagetak. Alhamdulillah, warung. Mampirlah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukan, Kang. Bagi yang nyungunkan. Baik. Tapi kalau yang ngalir. Enggak. Katerun, Kang. Sekarang teh kunaan ketinggalinnya gelisah gitu. Kos kelengitan sesuatu. Mohon Kang, tadi abdi dipalak. Aces abdi ludes Kang, dirampas ke jawara kampung. Astagfirullahaladzim. Masih gak yakin ya jawara kos gitu. Cik. Kira-kira saran. Hasan Kang. Hasan, kumah ciri-cirina? Ciri-cirina teh Kang, kulitna hideung, mohon, irungna dempes, beungeutna teu pati kasep. Nah di pipi sebelah kanana aya tompelan. Bener bae. Ari Akang kenal? Si Hasan teh bebaturan urang Kang. Manehna teh sang guru saelmu pula. Janten. Baheula teh Basri kadi Jang kadi cari kita ke dalam. Kadi sirah ka abang ikat. Gahuna sieta. Tapi jadi ngerasa.
Hasan, kadi, kadi. Kelak, lamun Jang Hasan jeung Jang Basri menguasai ilmu Abah, omat tong dipake sombong. Nuhun Abah. Ayo, ayeuna mah urang latihan. Jang Hasan paling dieu, Jang Basri paling dieu. Pasang kuda-kuda. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Dua. Kurang anak. Lengan kurang luhur. Hasan, mana ulah deket-deket. Bisi katanya ku si Basri. Ilen seberang jurus soalnya. Lamun ieu jurus Abah kakuasai, ieu ilmu kanuragan nu paling hebat di dunia ieu. Tiga. Dengar akieun. Lanjut. Kuda-kuda nak karurang. Tos. Waktu itu sore, hayu urang mulih. Jang Hasan, Jang Basri, tong didinya calikna. Adi arum. Hasan, saur guru oge, lamun umu kudu bari calik. Main-main dia. Hasan, di botol pantekan sampai parcak kabehnya. Tutah kita di bagian kain. Basri, Man. Ayo urang kapangker. Jang Hasan, pulang. Beres. Terus ya, dek. Iya, panangan kasura. Mohon guru. Kadi abah nyirep. Ha, cagur. Sri, pincak. Alim bah, Hasan di kasura. Tong sieun, seket nang Allah, mintul nang Allah. Yakin? Amin bah. Hasan, anjeun, nahar cai. Apa yang tadi jajan dong si Basri, bagian kita-kita, bukan? Jang Hasan, canak cai ka dieu. Tibah lah kakuari. Aing bae bisi ka sita.
keras nasan canak diri tu. Oh. Basri. Mohon. Ya abah nggak sekolot, nggak setekuat ngelatih Darya. Nggak suan cina abah ngelepas Darya. Hasan, kan ini saya. Mohon, bah. Ya, terus. Hasan, Basri. Iya abah nggak setekuat ngelatih Darya. Sekolot. Geus wancina abah ngalepas Jang Hasan jeung Jang Basri. Ngan satacan abah ngalepas Jang Hasan jeung Jang Basri. Abah rek ngawariskeun sabuk sebagai tanda panon. Ngan ieu sabuk rek diwariskeun ku abah kanu menguasai jurus ti abah. Mangga sok saha ti payun. Urang labah di payun. Putus bah? Cuman sakit tu. Mohon. Ayina, mangga Basri di. Mulut. Doakan bah, sugan kenging ke rumah. Tacana Maruli mangga urang tong ngala pangkuat di jalan abah Basri sareng Hasan bade pamit mohon doana nya mohon kuwa didoakeun dong sombongnya. Jadi jelema nu bener, ulah sombong. Cik, kalau bari doakeun di jalan supaya salamet. Katuhun abah. Ingat, Basri. Lamun anjeun rek ngagunakeun sabuk eta, bacakeun doa ti abah ya. Nuhun bah, insyaallah. Abah, kami bade pamit. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Sing ade di jalan Barudak. Eh, Basri. Mun. Coba yang hanya nona teh kehebatan sabuk. Dukanya bagi abdi mah dapetin sih keistimewaan sabuk. Ieu mah ngan saukur tanda panon we tipun abah. Lain tadi teh cek abah, lamun dibutuhkeun kudu dibaca. Dibaca non eta lah. Tapi dukanya. Coba bae orang jajal. Ager aja bae ngahin leuleu. Sakumaha hebatna kitu-kitu.
Allahu Akbar. Ternyata ini pusaka. San. Oh, Gus Basri. Ayo mereka ditulak. Ayo urusan. Tulak ya. Hati-hati. Oh. Dia mana? Akhirnya milik ai. Dasar biasa. Allah. Habis sih. Pas. Yo bayaran. Sayang dia. Abdi ge masih kena aya urusan macam beres di Hasan. Ari gitu mah tulungan kami kan belaan kami. Kami jalin alit anu tiap dinten ditindes kan. Insyaallah Kang. Izin Allah, ridha Allah, kuat di tulung. Alhamdulillah. Kerja poe ibu benangan.
Satun. Satun geus milik aing. Ulah tuh Kang. Dia menang foto sate abdi gawe. Dia ngelawan kaing. Curik. Curik. Benar, Kang. Entah. Tadi aing pindah lagi orai sada imah. Ih. Doangna ieu pertanda kekuatan Kang Hasan rek semakin hebat. Pastilah. Orai cabe apa orai taneuh? Badeng cacing meureun. Soalnya jema kuari, kabon kasurupan cacing. Nah, mau ka bol-bol tadi ya. Geur urang tane. KS dia. Kang, coba orang sekali-kali ke kota. Malah di mall, di nomar, tadi mana orang? Di warung bae. Ke rumah, saya dia jadi orang leweng. Ayo mah lapar yuk. Coba yuk, nyari-nyari kelapa yuk orang. Yuk. Yuk. Kan naik nak jawarong itu bisa bohon dia jadi anak buah jawarong itu bisa naik kelapa acan pulang sini singgen aing dia sini pecat kuy hari akang bisa tuh macam dia kelapa ya dia iya geni kuy yang marurag wih Kang untuk dicinta ulang pun tiba tuh Kang kelapa Kang ayo emon. Wih Kang, kebenaran Kang. Kalau Kang Ayah, orang tukur rumah ugotan ya. Benget dia, dong kata memang lah di gorogotan. Apa sih? Sendal nama Ayah ya. Doang nama Inu naik ya. Nah Kang, itu jelma maniku santuy Kang. Doang nama sebehiru peta. Woi, Ayah minta kelapanya. Ulah, ulah. Kang Hasan ngomorai. Mangga. Mas kenapa sih, Tah? Keng, akan kemana jahit dulu ya? Atau kaya baik, kolotan aing, kolotan dia. Berarti akan kelapanan kolot? Atau ho, dia tadi yang ngerti. Geraun, pesi. Mohon, Kang. Mari, Kang. Atulah iya, Tuhin, jangan ngerti banget kolot amat. Tah, iya. Mudah hente, kolot hente. Ya, apa sih? Oke, Kak. Ditek Kang. Diraku eng mah ieu kalapa aya kartonan kieu. Coba. Hasan aing Basri. Aing rek nyokot sabuk. Ah. Curik. Bayangan aing bisi eta. Non Kang. Entah. Biasa mantra anyar. Aing sareu beuh. Hanis keluar yuk. Barengit. Terus kumaha Kang kalapana Kang? Geus padog bae ku dia.
Wis, bagian aing kan. Nami Abi Hasan, jawarana seantero. Ari kakak gelo. Bolon dia. Kamana bidadari aing tadi itu dia?